Hey. Allahumma salli wa sallim wa barik. Alai. Allahumma salli wa sallim wa barik. Alai. Tapi lolobana mah jelema teh diajak hadir ke pengajian mahawana haro. Riam. Warara. Gah. Sararang. Heun. Lolobana haro. Eta lolobana haro riam. Saha si kiai na cari di buhur dia yakin sah kiai na. Allahumma salli wa sallim wa barik alai. Jaminan ti Gusti Allah pikeun jalma nu daek tolap ilmu man salaka tariqon yaltamisu fihi ilman saharallahu lahu tariqon ilal jannah. Amin. Amin. Kau ngerti tuh tadi dibaca buku. Sajama andaik nireyeh nyuncuk hadir di pangosan talam ilmu, maka bakal digampilkan kubis si Allah jalan menuju surga Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Ya Rabbah. Lamun mau hadir di taros di simurin bu, hayang ka surga hente. Hayang. Pak hoyong ka surga hente. Pasti kabeh ngajawab hayang ka surga. Eta kabeh ge. Hayang ka surga. Eta kabeh ge. Hayang ka surga. Sebuah tenginung es jeruk tas lah. Kamarakaan. Aingnya nih kabita dari sini. Yang tanu koneng-koneng manitia. Cekang jeng Nabi dinar yadu solim kullu ummati yadu khulun al jannah. Amin. Amin. Illa man aba. Wa man yaba ya Rasulullah. Hola man ato'ani dakhola al jannah. Wa man asoni pakon aba. Sakabe umat kaula eta bakal asup ka surga. Amin. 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 Cekang jeng Rasul ya. Kawin lecek ya. Ilaman apa kecuali anu bunga pengalih tatukan kecuali anu embung. Sahabat bertanya, wah mang ya bayi Rasulullah emang air embungan no kan uing candahar lagi kemal kenalan gitu nya mual mual kang mual cek Rasul cek sahabat emang air embungan gitu Rasul. Dijawab bukan yang Rasul, man atau ani dakhala jannah, man sing sahajama atau anu turut ni ka kami dakhala jannah eta bakal jadi ahli surga. Amin. Amin. Maksud nurut ka Kangjeng Nabi teh ngalaksanakeun perintah Allah, ngalaksanakeun sunnah anu dicontohkeun ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wassalam. Wa man asoni pakon aba jeung sahajama anu embungeun ngalaksanakeun taat ka kami eta teh jalma nu embungeun ka surga. Mudah-mudahan nu hadir di al-amin sing jadi ahli surga sadayana. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Diterangkeun na kitab Nurul Yakin karangan Syekh Sa'id Al-Khudri. Dinten kelahiran Kanjeng Rasul teh dinten Senin. Wong Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Bulan Rabiul Awal tahunna tahun gajah. Bo. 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 Bu. Bu. Aya. Aya. Syukur hari geus enak. Naon sababna tahun kelahiran Kanjeng Nabi teh disebut tahun gajah? Engekeun ieu, anu apal kuji simun dites diberi hadiah 50.000. Cing, kurang kalau mau ngaji sok kaya kuisan wae. Kalau duitnya ka bapa teh ya. Mun aya urang mente ka panitia. Tah, aya. Tah, aya tah. Aja duitnya geus disakeun di loket ya. Geus mawa 500.000 jeung urang kepu ya. Orang buhar, orang ya. Buhar. Gara-gara niat umur bekap pun, ini kali ini.
50.000 ya. Pinggan. Non sababna tahun kelahiran Nabi Muhammad disebut tahun gajah. Kupinggan ya. Sabab Raja Abroha datang ke kota Mekah arek ngaruk sakabah bari tarumpak gajah serina hahaha. Cung mau apa? Kaharep 50.000. Sekali deh bareng sabab nyorangan atuh sarerea ya. Sabab Abraha datang ka kota Mekah arek ngaruk sakabah bari tarumpak gajah serina hahaha. Cuma apa? Apalah hahaha doang. Tas ngabaso tas sih. Apakah berhasil pasukan gajah nu dipimpin ku Raja Abraha hancurkeun kota Mekah? Berhasil tidak? Tidak. Tidak. Warasa Tohiran apabila termin bijaratin mil sijil. Allah. Ketika datang pasukan gajah melalui pimpinku Raja Abraha, di adang dilawan ku pasukan angkatan udara Allah. Allah mutus ribuan manuk ababil anu ngegel batu tinaraka sijil dibaledokeun ka pasukan Raja Abraha ancur binasa Abraha jeung bala tentarana. Allahumma sholli wa sallim wa barik alai. Ini adalah merupakan peringatan bagi kita bahwa setinggi apapun kemampuan yang dikuasai oleh manu, kiai nyebut sia. Secanggih apapun teknologi yang dimiliki oleh manu, sia. Manusia itu, manusia, sia. Secanggih apapun ilmu yang dikuasai oleh manu, sa. Sia. Tidak akan mampu melawan kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli wa barik alai. Di saat itulah dihancurkan pasukan Abrah kubur ababil. Di malam Senin itulah Aminah karos mules patuanganan. Uing ek nanya ka ibu-ibu moal ka bapak-bapak. Bu emang lamun rek ngalahirkeun mules? Heeh. Moal ngalahirkeun ka bapak moal. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الخضيرة القدسية صلى وسلم عليه. فأخذ المخاض فولدته صلى الله عليه نورايتنا له سلام صلى وسلم عليه. Ketika malam Senin 12 Rabiul Awal kejadian luar biasa terjadi di bumi Siti Aminah. Waduh, patro waduh. Kuat ngajrat eta. Cai. Suara naon? Manuk. Suara manuk sama. Suara naon, Bu? Bidadari.
Siti Asia jeung Siti Mariam turun lungsur ka bumi na Siti. Siti? Siti. Siti Badriah. Badriah. Siti Aminah. Aminah. Los-los ka Siti Badriah. Siti Badriah mah aku memang cantik. Nah eta. Bidadari Siti Asia jeung Siti Mariam turun lungsur ka bumi na Siti. Amin. Nah. Arek naon ta bidadari datang ka bumi Siti Aminah? Ayo sia. Arek mantuan proses kelahir. Kelahiran. Matak ibu-ibu lamun rek ngalahirkeun ditungguan keduaan. Hiji ibu bidan, kadua indung beurang alias maparagi. Salakina mah nyempol di luar. Sieunan. Nah, aku nanya bu, kaluan cangu itu sabar. Halo? Halo. Pernah tuh ditungguan sama salaki ibu? Halo. Halo? Halo. Uingat tipe suami setia, kecek kaluan agak ya suami setia. Boga anak dua ditungkulan pemajikan yang kalahirkan teh. Ditiup wain tak mumbunan pemajikan teh. Hanna waladat Maryam, Maryam waladat Isa. Ukhrut awyal murud. Bikudrati malikul mabud. Waduh. Alhamdulillah sing borojol boga anak dua borojol kabeh. Mah taning beuratna 3 kilo setengah. Tatang uing kamari anak amang kudu dioperasi dokter Joko. Ayeuna balikna ke lohor. Dibang sokur 3 kilo. Kumaha sih teuing dioperasi terekeun hayang ngeujeun. Meningna henteuing ngajeun bunga henteu nyamar bijir teu ngeujeun mah. Ditiup ingat tak? Karasa kemis jam asar jam 4 asar coba bijil-bijil jam 11 pe Jumaah ya dulu itu tuh campur pemajikan lu cerita apa? Sing sabar udah apa betul ngerasa aku udah ngusuh cara rambut ya sabar itu sama kalah ini cuna orang yang mobil ini cuna kakarawang hih banyak mbong kayak normal. Halo? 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 Laki-laki setia itu muat tanpa majikan yang kajuru teh mending kajuru gak ucing wae. Ecek kuni disimguling ke Limanon Jaya di Tasikmalaya doa na namun pamajikan rek ngelahirkan dia turutan kan dia bapak generutan nah, lah ngajuru bapak mah so bismillahirrahmanirrahim ijajah ayo bismillahirrahmanirrahim Hanna waladat Maryam. Hanna waladat Maryam. Maryam waladat Isa. Ukhruj ayuhal maulud. Ukhruj ayuhal maulud. Bikudrotil malikil ma'bud. Bikudrotil malikil ma'bud. Nyangkakeun, nampi gitu. Nyangkakeun, nampi. Nyangkakeun. Nampi. Apa tuh? Alhamdulillah. Uing teh, majlis uing, bumi uing teh 100-200 meter mah deket bidan persalinan. Jam 1 Januari ngegedorang gerbang, jung, Pak Haji, Pak Haji, jam 1 Pak Haji, tulangan uing tuh, pamajikan teh, pak tuh gebrak-gebrak gerbang kalau teh enak, kan itu pamajikan uing, mereka ngelahirkan nah, pamajikan saya ngelahirkan, nah udah ngelahirkan aing emang aing kayak dokter kandung kan aing bidan kuku cina kuku bidan, cina-cina ke Pak Haji kan dia, mau cairan teh mawa sagalon, mau malu-batuin enak dibuyur pamajikan sih ya. Sagelas sangaran pamajikan teh wayem heeh wayem salah bapana udin bacakeun nah khususan ilarul kudusi wayem binti udin hanna waladat Maryam ukhruj ulul maulud bikotir maulud masih tiupkan ya pak carak cahina inumnya kuing eh kok pamajikan sih ya. Pamajikan yang kelahirkan, namun pamajikan yang kelahirkan nungin num nama nih salatina, kesian wah hajar nak. Nah itu siapa hajar? Cepat pamajikan kajen, Pak Haji, uing tengah hajar, asal salafi uing tengah hajar, berarti ngapa rojol weh. Kena lalaki, kesian kada ikin bapak-bapak. Diberikan, alhamdulillah, Pak Sing borojol, akhirnya ripuh para pengusung ngajur terikan HS uing. Jam 2 jam jiru mikarek subuh bayangkan wih makat kasalah hiteang diterapur majikan pak buru SMA cuman teh hanya yang kemere duit antara duit eh tapi yang tadi jampe yang ngalahir ke tetap ingat tera kemana-mana di imah weh arek usim lockdown jeng lockdown ke peluran
Oh, terkamar mana di imah we nunggu anu menta cai. Alhamdulillah. Geus kitu 7 poe sanggeus lahiran arek ngayung dararatang deui. Lamun naroskeun digang abdi nepi ka tungtung sisi sawah, budak anu totorolongan ti sagede kitu nepi ka leutik eta meunang mere ngaran uing kabeh. Taresikuna jadi ustad di lembur teh kitu. Arek ngalahirkeun menta doa ka uing arek ngayun, Pak Haji. Anak uing lahir malam naon sih kamari teh Salasa. Awewe nya heueuh keur cicing. Urang hitung-hitung hana cara kana teh sawala. Anak cilaka ini bapaknya kenapa? Salasa heueus teh nya, Neng aranan si Salsa. Panjangna naon Kang Haji? Salsa bilang ayeuna Quran. Alhamdulillah ayeuna geus sakola SD kelas 2. Asal amprok kareupeun mah Pak Haji mun maka sakola. Neng saring tuh ke Pak Haji. Pak Haji Assalamualaikum Salim mulai yang Salasa Pak Muda pasok kebalehoan dan gitu kuih isuk-isuk gue menaing telam bawa cokok oleh Pak Muda Allahumma salli wa salli wa bari wahidui kamari tah keur memeh 2 tahun yang lalu ku alus-alus tak doa abi Pak Muda lain ikrami lain etama bidan can datang paraji can datang haborojol di hulorok teh Burojol teh lahir ke bulan Rajab. Arek ngayun datang salakina ka uing. Haji, itu cenah budak teh sangarana. Lalaki nya cim, heeh. Bulan Rajab heeh, cicing heula. Handak ana cara ka eta sawaha deui. Oh, geus we, Asep Rajab. Bisa ayeuna teh jadi hirup. Si Asep Rajab mun amplop teh jeung urang geus 2 tahun ayeuna. Mikum Pak Haji, mikum. Jadi lamun arek mangkat ka mana-mana teh amplop jeung budak leutik cara rekat, Bu. Sari tangan, ya budak letih itu lengan urutnya kalau naon berenang ya kok ini tadi mawe penting barokah Alhamdulillah. Begitu malam Senin tanggal 12 sebul awal lungsur 2 bidadari dari kabumini Sita Aminah kahiji Siti Asia kadua Siti Maryam Borocol Kangjeng Rasul babar taya kokotoran orok tos keni nyepitan socat tos keni nyipatan serta harum sese Nitan. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Borojol Kanjeng Rasul dilahirkeun dibabarkeun bersih teu aya satetes darah anu nempel dina awakna Gusti Rasul. Allahumma sholli wa sallim barik alaihi. Luar biasa. Coba akur teu jeung urang buhar mun ngalahirkeun kitu teu. Teu. Itu mah kekasih Allah. Urang ngabarang borojol teh getih malulu masyaallah betul enggak betul Rasul matos bersih harum sesengitan nuraya tala lausana Rasul lahir dibarengan jeung cahaya anu kaluar di bumi Siti Aminah parat nepi ka alam malakut tempat cicingna para malaikat sehingga geger malaikat di alam malakut aya naon what happened Cepusi Allah teh hey, malaikat kami poe ayeuna dinten ayeuna Senin 12 Februari telah lahir kekasih kami anu bakal dipasian jenengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Mangga berdiri sadayana sabab Rasul pas lahir. Ya Rasulullah Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asani wadah
jodi wal karami. Wahai Rasulullah, kami semua berharap di akhirat nanti kami mendapat syafaat. Amin. Amin. Wahai Rasulullah, kami semua rindu di surga nanti kami bertemu. Amin. Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rabbi asani wa daraji atbata ya jihatal alami. Ya Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bung, alat-alat, bung, alat-alat, tang, alat-alat, aduh, hausnya.